Di baturan kumang yaya kajampang rek dagang bonteng. Haturan mitra sadaya tepang deui sareng dongeng. Sapertos biasa dongeng kapidangkeun ngalangkungan channel YouTube. Mitra ieu cariyos judulna lalakon si Bagja bagian anu ka-22. Hasil reka cipta Baharga atanapi Bah Pendi SC Citra Warga ti Bandung Jawa Barat. Anu oge maos ieu cariyos. Dahar bandros make saos, dahar nate diciritan. Supados teu nyong cai waktos dongengna urang kawitan. Jen terengkeun kacapina, gelikeun sulingna nayaga. Waktu beuki nyerelek ka sore mata poe sakedeung deui nyalingker ka tukang gunung. Aswad jeung Mang Dayat ngageredig leumpang patutur-tutur lembur Karangwangi. Kabah pangkal buah sisi walungan duanana ngarandeg. Ngadon reureuh narik napas. Aswad nyerangkeun haseup nu ngelun ti lebah saung nu peranahna ditonggoheun walungan siga aya nu keur ngadurukan. Eta teh serang napa Haji Mukti anu padamelna tadi pendak di jalan sareng urang jangwan ceuk Mang Dayat siga nu apal kana usihat teh Aswad nu keur tumanya ngeunaan eta saung. Oh ukur sakitu nu pedal tina sumut Aswad mah. Ditungguan Kuki Nur sorangan bae da cek beja mah jelema sakti mata kludeungan. Saktinya mah nya ngajawara najan geus kolot ge. Deuh mun beurang kene hayang nyimpang ceuk Aswad bari panona teu leupas ti saung teuing kumaha hatena bet sumaredet ting sareblak nempok saung teh boa-boa si Bagja aya di dinya. Piraku mangsana nyiruruk di saung anamanan. Ya, milih panasaran mah. Hayu urang tepangan. Salol mah etang-etang kenalan. Mang Dayat ngajak Aswad. Tapi Aswad teganjang demalan. Ras waktu geus nyedeka sore. Sedengkeun lamur anu krek gejugna teh jauh pisan atuh Aswad sejam ulang bae ka lemburna diruas nudi rusiakeun teh. Mang kurang papisah di dieu we nya. Kuring rek noroboh jalan geus kabulitan. Pangbejakeun we ka urang lembur tapi ku cara demit yen Mama Salia teu sabios-bios. Ngan di mana-mana mah moal wakan Uca Aceh. Geus waktuna mah ege dibejakeun. Oh, gitu. Nya sae atuh wilujeng salam ti abdi ka Mama. Keun perkawis jang Bagja mah mamang ge moal cicingeun. Ingin pagetno urang susu deui. Aswad jeung Mang Dayat sasalaman, laju Mang Dayat likreuh
ka Karangwangi demi Aswad mah kalah norobos ka jalan sejen. Aswad teruskeun dalampahan sejamulang mawa hate tunggeunna. Sawab teu hasil mawa si Bagja mangkani indungna nyaana meh unggal poe mading diut nya kitu deui maaca gitohana. Lasmana oge adina si Bagja ngarenghit bae hayang geura amprok. Paribasa ka mana aja ka mana aja. Antang ngalamun Aswad leumpangna satimu-timu jalan. Nah atuh kalah beras ka pasawahan. Nu manehna geus teu bireuk deui sabab eta teh pasawahan teh lemurna. Nah eta di Karanganyar. Teu jauh ti dinya beras ka Pajaratan, lumadak hatena ngalak ketei. Sababnya di dinya luluhurna nu dikurebkeun ka asup bapana Badarma. Najan wanci geus reup-reupan, layung hurung mayung gunung, sato-sato mimiti lua mimiti sato-sato peuting mimiti laliar. Aswad pangger alengkahkeun suku rek jaroh ka makam bapana. Bareng jeung lengkahna brai dosana nerembongan. Nalika jadi preman, jadi jawara haram jadah. Sampelak tuh nurut ka papagahku jadi bapa. Nepi ka bapana palastra latan Aswad neutreg dina lampah doraka. Sadatangna ka makam bapana, jol kabrung ketenger dirontok, sekruk serik tarekna alwarekeun cimata getih. Oh Gusti, iya pun Bapak ditampi amal ibadahnya. Dihapunten segala rupi kalepatanannya. Hapunten abdi upas sampel aknoraka ka anjeunna. Anjeunna tos ngadekeun miara ngadidik abdi. Tapi abdi kalah kamalik teu suka mangprang dina kadurakaan. Ya Allah, Nu Maha Pangampura. Hapunten Aswad teu inget demi alam kabawa alam katidarsa. Untungna Aswad ayeuna lain Aswad baheula. Manehna gancang istighfar jeung nangtung hatena teger sabab inget kana papaga Mama Salya hiji-hijina cara keur bulang tarima kakolot nu geus taya di kieuna iwal ti kudu jadi budak soleh kenapa atawa nyolehkeun diri. Doa bakal naing kakolot mah iwal ti doa anak soleh jang saur Mama Salya mun Aswad keur kumandeuar termasuk inget bae ka bapana nu geus taya di kieuna. Sing soleh we hidup da ari pati mah geus kapasten ti mantenna urang sadaya ge bakal kagiliran saur Mama Salya. Mitra sanes jaroh rurusuhan Aswad indit ti makam bapana sejak urut tajung sisi lemur rek salat maghrib. Sareng sena salat laju mulang belah peuting ka lemur nu direusiahkeun. Waktos na mitra seep saninten buah saninten kati koneng nyiar gula
Hapunten dadah hapunten dongeng urang eta geulanya. Hatur nuhun kana sagalurupi perhatosan mitra dangu sadayana. Utamina kanu parantos subscribe sareng like anu teu acan mangga diantosnya supados dongengna manjang. Hapunten kana samudaya kakelepatan sareng kahirangan. Insyaallah baharga nepangan deui dina terasan dongeng lalakon si Bagja bagian anu ka 13 atanapi anu ka 23. Masih dina channel YouTube Fendi SJ Citra Warga ieu. Saga.